tepang dangu sangat ceramatu dongeng enteng pangobrahman. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng katunda cerios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatan ayeuna teu dincak bagian ka-29. Mitra anu mulia, dongeng parantos nugi kana liga Mang Junetnya sareng atuh saman minta tulung ka Gopar. Maksud jalan tujuan sangkan Gopar minang saraya ka bapa-bapa anana nu katelabah dalungnya mangakan teras. Teu kacaturkeun perkara Gopar initna kanu jadi pamuntangan tayalian kabah dalung. Caturkeun geus hasil lewe sarat-sarat pikeun panolak bala. Panolak setan jeung juri carita Gopar di bahana. Tilu bungkusan duka naon eusina ngancuk badalung eta di jero bungkusan teh kudu diawurkeun sakuring. Atuh nu sabungkus deui kembang keur mani Mang Juned sakula warga. Dina mandina kudu bari diuk dina hulu lisung. Anu sarupa deui nyata bangsa dang daunan disebut sawen kudu dituna dina unggalawa. Nya harita keneh balik ti badalung teh tuluy dikirimkeun. Bohong Mang Juned jeung anak pamajikan anak bunga henpisa, asa disambung umur lain bobohongan. Harita kene gancang sawen diterap-terap ke dina unggalawang pantu. Atuh dina bungkusan tuluy diawur-awurkeun sakuriling imah. Sore na bada maghrib, anak pamajikan anak marani. Harita teh kucai kembang bari diuk dina hulu lisu. Kitu de Mang Juned. Ari nyimumun pamajikan Gopar. Sadatangna nu jadi salaki teh. Terus init mawacai kana botol jeung nyere kawung 7 siki dibengkeut inyuk pamahanan badan. Datang ka hiji tempat nu gareu eumah, si cai dina botol dibura-burakeun ku Nyimas Mumun bari ngababuk-babuk ka nyere kawung tiasa kumaha papatah ti badan. Leos Nyimumun sanggeus migawe kitu teh init deui ngajug-jug ka kuburan Nyimani anakna imah. Sanggeus tepilep Nyimumun harita teh ngalalepkeun haur koneng meunang nyeukeutan panjangna sasiku. Dicecemkeun kana tengah-tengah kuburan Nyi Onih tuluy diaburan ku pedes. Jeung uyah meunang ngarius kituna teh Nyi Mumun make ngagerenang. Onih, pek sing tetep tumetep anjeun cicing di alam kuburnya. Ulah rek kumalayang surup sumalinung ngaraga sukma ka manusa nu masih keneh kumalendang di alam dunya. Sabab anjeun mah geus beda wujud beda alam. Ulah hiri dengki ulah jahil kaniaya ka sasama umat Allah. Kitu gerendangna Nyi Mumun bari lep haur koneng dilalep. Beuki jero geus kitu mah leos balik sabab geus rek ngancik ka wanci magrib. Tongeret geus disarada patingkolear patemalan jeung batur. Kocapkeun malam salah saharita. Di wanci magrib keneh masyarakat di unggal lembur geus narumpi di imahna masing-masing. Kitu sote awewe jeung barudak da lalakina mah kabeh geus ditarpas. Ngajaga bisi aya makhluk nu keur digujrutkeun. Nya eta nu kasebut juri grawing. Atu saja bati kitu ngajaga bisa aya bangsa sabab ku ayeuna mah geus meuweuh loba nu kapalingan babakuna mah kapalingan domba. Geus aya dua peuting masyarakat lalakina dina luar samalah jarang nu sarare
nganti ripuh samodera ngarona. Ari ngarona mah kudu ngider imah cukup ngajaga di masing-masing imah ditarpas. Tapi dikersakeun beuting harita kasebut malam Salasa masyarakat nuker ditarpas masing-masing make tinglalengut cacakan ka karaisa. Nyedek ka beuting nakeun anu kira-kira pukul 10:30 bari kaayaan sakitu jempling. Geus aya kana sababara urang nu kasarean ditepas siga ayangnya. Sora sasatuan geus mimiti rame kaya ning bangkong bancet meni receh. Kongkohan nampul ka pasawahan. Ciang-ciang jeung caricang kas kitu dijangkrik baleger. Kalan-kalan kadenge sora buuk jeung lonok pingkeureuh. Gero Mang Junaid nu keur ditepas teh ngagegero ka tatangana bisi kasarean. Oi. Cing iatna ulah sararedeung oi. Nyaring, tangi oi barudak nyaring. Okna bari nakolan kokol opoan harita kadenge ku Mang Junaid. Anjing rageng ti beulah wetan ari katamah-tamah ngadenge sora manu koreak meni handapna keur. Atuh tatangana darehem malah aya nu nemalan ti beulah kidul. Henteu, kuring mah nyaring kene. Okna si oreng udan jelema burau. Ngarupi kejo awuk euy, kejo awuk yeuh. Okna deui nawaran awuk. Saurang ge eueuh nu nyampeurkeun caricing we di imahna masing-masing. Sabab rek turun hoream jarep laut sabab beurang natas hujan. Diburuan meni laledok jeung laleuweuh. Meunang tilu kali masyarakat nu salembur jeung Mang Junaid ting haraup. Lila-lila majep jarempe saurang ge teu kadenge batuk-batuk kaca. Si horeng kabeh kasarean. Kitu deui Mang Junaid. Usasari paling kuat nahan tun. Tapi ku peuting harita mah manehna make jeung lalangutan sagala rupa. Akhirna mah reup Mang Junaid ge kasarean bari ngalahun kokol. Sedang anjing asa beuki rage, malah aya nu babaung sagala meni kareueun. Mangka ningkeur poé keneh pula. Caturkeun saurang lalaki nguniang hudang tina tempat sare tuluy rarat-reret siga nu ditinggalian. Tilila kuniang nangtung berai mukakeun panto meni lalaunanak. Poloyong kaluar juntang janteng diburuan. Serengih seuri sorangan, raketak baeut meni baketut hasil. Panon ular giler runut rinat bari gegetret kana awak jeung kana sirah. Cuit-cuit bibir disada cucuitan siga sora beurit. Si horeng si mana horeng nu kaluar tina sosompang teh inon. Manehna geus mimiti kasaningan ku setan atawa siluman. Kituna teh satiap ningharepan peuting ari beurang mah tara naon-naon, malah sa tara kaluar-luar acan. Dahareun atawa opieun ge sok dianteuran ku pamajikanana atawa ku minantuna. Aya kana setengah jamna inon juntang janteng diburuan kilek ngalieuh ka beuh kulon. Panon teup seukeut kalembur batu. Serengeh-serengeh surumuh serengeh geus kitu leos idit kawetan keun mapai galengan sawah bari siga nu dituturkeun ku sora anjing babau meni malem. Manuk sirit uncuy ngelak dina tangkal awi anu di acara neon. Kalacat naik kana pasireun sawah kebat mapai sisi solokan nu saruna. Tapi siga nu teu ngarasakeun teusieun da pugu sareat inon sotenan ari hakekat nama geus kasandingan ku juri nepi ka hiji buruan imah reng ngarandeng tuluy rarat rerek. Siga nu sieun aya nu ngawas ret inon ngareret ka unggal tepas katingal inu keureus sarare ditepas. Serenge seuri bari bibir rada cucuitan bulileng-bulileng panon inan bubulilengan matak pikasieuneun lamun aya nu ningali teh bari teu weleh gegetret kana awak jeung kana nyur-nyuran kojengkang inon ngalengkah ngadeukeutan imah Gopar. Regreun palebah gorodog tuluy merongka Gopar jeung kasih Obed nu keur nyalegrek kere. Kalacat unggah ka tepas ret kana sawe nu ngagantung luhureun lawang panto tuluy dicokot sok dituna luhureun lahunan dina lahunan Gopar. Keur sare bari nyarane kada bilik sedeng Obed ngarengko tunyangin Gopar. Cacakan harita panto harita teh para mitra sadaya hareup diselotkeun. Oge ti jero make bisa muka sorangan, bus inon ka jero. Diselotkeun ti jero para mitra make bisa muka sorangan. Gilak ngalieuk hiji ka hiji kamar katingali ku manehna. Aya barudak tiluan keur ngararengko, kocengkang ngalengka, gilak ngalieuk ka kamar hiji deui. Breh katingali saurang awewe tayalian nyimumun pamajikan Gopar keur sare bangun ti beranak. Serengeh inon seuri siga nu atuh. Loba dipikir di harita nyimumun keur sare ngagebra di panggul meni sari jidik pisan. Bangun hampangeuna keur cacakan pangawakan nyimumun jangkung bae. Dikeresakeun para mitra atuh. Nyimumun teu lilir-lilir dibawa kaluar taksiran di sirep.
Leos inon ngaleos mamangunyi mumun terus dibawa ku kurubutan kanusuna. Sakitu anjing rageng jeung aya nu bau bagi deukeut imahna Gopar. Meni eueuh nu kadenge batuk-batuk acan sakilang Gopar jeung tatanggana keur sararege ditepas di tempatna masing-masing. Dan datang ka hiji nu kareueuman, buledag Nyi Mumun dikolerkeun dina rungkun taksiran Nyi Mumun harita. Karasa tiris sabab angin ngekelebuk jaba gigireun solokan jeung aya curug. Polisi Nyi Mumun liliranya beunta tuluy rarat-reret ka sisi ka gigir satengah ngimpi. Anabreh nyampak ngagoler di nusuni, korejat Nyi Mumun ngorejat samalah rek ngajerit ngan kaburu inon digabru kalawan dibakor. Aduh Nyi Mumun ngagolepak linangkarak terus didekeman ku inon samodel ka anak nadeu. Nyi Mumun abrug-abrugan hayang lepas suku ka kerejatan. Tapi batan lepas malah beuheung Nyi Mumun dikeretu. Untu inon disada tingkareget tingkerekek cina para mitra gerongna disada ngerakak karita oge para wargi sadaya bangun rang gerem-gerem inon ngegerem bari nyisip ketih tina beheng Nyi Mumun. Geus kitu cupluk ceplak inon sedeng Nyi Mumun geus ngabanusan kaliragan ari geus nyisip ketih maciri hil sora awewe seuri ciciri hilan disamung ku solara raki babara kataka. Para wargi sadaya malah dibarung ku sora barudak ting cerewet bari seuri-seurian siga nu keur hareureuh cungung-cungung anjing babau meni malawung nu pernahna teu sakumaha jauh ti tempat inon ngarogah la Nyi Mumun. Rigidig layo Nyi Mumun harita dipangwe terus dibawa deui ku inon maksudna marek dikirimkeun ka imah. Meningan sakolepat pisan inon geus tepi ka imah Gopar masih keneh ngaguher sare jeung obe ditepas. Kalacat inon unggah terus asup ka imah goledag layo Nyi Mumun digolerkeun dina kasur tuluy awakna dibalikeun sinangkuban. Teulila inon turun terus balik deui ngagoleg goledag ngedeng reup sare aya kana setengah jam. Polisi lilirnya beunta rarat-reret ka sisi ka gigir teu kungsi mawanitan reup sare meninggal. Sedang di luar nu dipake ngarerep beku manehna nyaeta sosompang teh. Aya sora nu ceurik ngabangingik bangun ka nyenyerian samalah sasamat nyebutkeun akang-akangan ciri hil anu seuri siga nu ceurikeun nyeung seurikeun ka nu keur seuri ngabangingik. Leles geus kitu manu ceurik ngabangingik jeung nu seseurian teh jempeng kari sora sasatoan nu biasa liar ti peuting asa beuki rame lonok tingkeureuleum manuk sirit uncuing teu eureun-eureun tuluy ngelak di barung ku sora manuk tua jeung manuk leuweu. Yah, penekna muatak pika keungeun dina kaayaan peuting harita malam Salasa. Geus aya kajadian Nyi Mumun pamajikan korban, Gopar korban mah masyarakat nu tadi keur sarare ditepas masing-masing ting kulisi kilir. Kitu deui Mang Junaid ngorejat bangun anu reuwas kalawan ngucapkeun istighfar sagala sabab kasarean. Ceung kana kohkoh dina lahunan tuluy ditakolan bari ngagegero tatangan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
para mitra sadaya harita atuh Mang Juned tuluya ceceuleuweung. Oi barudak, ulah sarere teuing nyaring heum canghi nyararing. Oh, katangan geus nyararing deui naremalan ti ditu ti dieu samalah udan make nakolaneur kaleng sagala. Usenok bari ceceuleuweungan. Nyaring oi nyaring, kalejo awuk euy. Kejo awuk ye ka dieu bisi ngayang kejo awuk Mang Juned. Kejo awuk ye. Ug, tembal Mang Juned tapi nyampeurkeun mah henteu sabab oream ku tiris jeung jarem. Sorakoh kuat tiunggal imah ratong patemalan meretangara jeung henteu sarare. Yen teu sarare padahal tadi mah karere. Teu karasa ngong kadenge sora nu azan subuh geus kitu mah masyarakat pada harudang. Sabab geus nyedak kabeuran samalah geus aya nu kacarai sabagian rek ngalaksanakeun salat subuh. Mang Juned geus katampian bari mawa lodong jeung ember keur ngalacai teu taheur. Pamajikan Mang Juned tanginas geus mirun seuneu tuluy nagenkeun seeng meunang nyurugan. Delila prai Batara Surya Caang sabudeur madhab atrade masyarakat katingali siganu baruna sabab eutingna teu ngadenge naon-naon teu asa harengheng teu kacaturkeun gopar harita tas ti tampian teh kebat ka dapur nyampak anakna nu gede keur nyician cai kopi keur bapak. Nyai ari si mah geus nyaring can teh beingkeun ka ditu kapan rek ngah ieu teh ngaramet mah teh cek gopar bari gog cingogo hareupeun hab taksiran karasa tiris gehara rese anakna ngoloyong kajero maksud rek ngegeingkeun indungna bari ngelawal tina lawang katingali indungna keur ngacepat keneh gero anakna ngagegero. Ma okna tapi nu digegero teu ngareret-ret acan da puguh nu digegero teh layon kojengkang anakna ngalengkah maksudna rek ngaguyah kakara ngarampah kana awak nyimumun indungna ujug-ujug cerit anakna ngajari ngadereg-deg lumpat ka dapur kalawan ngagegero bapak. Bapak? Ngorejat gopar ngorejat nangtung bari reuwas. Aya naon nyai? Itu si emak bapak. Emang anakna ukur sakitu terus auk-aukan ceuk. Sirili gopar kali ka jero terus asup ka kamar barang breh kebeg gopar ngagebeg satak terkebeg. Ningali pamajikanana ngabanusan beuheungna cacan ti koro rangkas. Ukuh gopar reuwas campur nafsu. Sedang anak nanu gede nuletik ting jererit nepi kata tangana awewe lalaki arunga kasampak gopar nyuuk kana dada layon harita saurang lalaki tatangana gopar katelah Mang Dinta nyamperkeun ka kamar sarta nanya bari nyengkatkeun awak gopar. Naon jang gopar si nyai teh? Aduh mang, majikan kuring kieu ah. Sa manusa anu nyeun kabiadaban ka pamajikan kuringnya? Na ku manusa na ku setan kitu. Gopar mepeuh-mepeuhkeun peureup kana tihang tina bakating ku nafsu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah Gusti nu Maha Suci. Mang Dinta ngusap beungeut layon sabab panonna buncel. Harita sumutna calangap geus meunang ngusap mah panon layon teh peureup ngan henteu rapet pisan rada meleter. Tuluy dirurup ku samping kebat. Anakna Gopar anu gede nu leutik meni reang cari. Geus jang Gopar sing sadar ujang sing sadar. Pokna deui ngupahan Gopar guru tak obed anu peuting tadi maturan Gopar ditepas. Manehna reuwas ngadenge beja pamajikanana Gopar mau. Bari si Obed nanyakeun oge ka Gopar geus ditemalan malah Gopar ngoreja. Kak dicekal leungeunna ku Mang Dinta sarta ditanya. Geuleuh lari ka mana jang Gopar? Usulan bae dalung mah. Tembak Gopar bari ngepeskeun leungeun Mang Dinta. Lui turun nginjem motor kata tangan gurudud harita motor dihirupan geleser maju datang ka jalan dius digas meni nyemprung sabab dibarungku nafsu terek nyusulan bahdalu minangka guruna nudipi bapaku Komar Almar tatanggana mah harita bale beres ngaluar-luarkeun korsi jeung beca ajeng meja dibantuan ku Obed anakna nuker carerik teh diupahan ku pamajikan Mang Dinta nepi karepeh bar Obed ngamparkeun samak di tengah imah. Regeyeng layon di parayang kuopatan sarta dipindahkeun ka tengah ieu kalawan dirimbunan ku samping kemah bekilila jalma-jalma ti deukeutna ti jauhna rabul daratan samalah Mang Juned jeung pamajikanana daratan lantaran aya bejana pamajikan Gopar maot bari Mang Juned mah kacilaheraneunana kabejaan kitu sabab Mang Juned katut saman jeung odang tas nganyang nyaeta muntang tulung ka Gopar ok Mang Juned nanyakeun ka Mang Dinta.
Kang nyeri naon nyimumun teh. Kapan kamari kuring ti dia teh teu naon. Ari bieu aya ngabejaan nyimumun maot cenah. Mang Junet neuteup kana beungeut Mang Din. Oh, Kang ge kagara ngade ngebeja dia ti barudak. Duka teuing kunaon-kunaon mah nanyakeun ka Gopar ge can aya jawaban atuh. Ari Jang Goparna ka mana ka? Rumah Jang Init kana motor tadi teh. Cenah marek nyusulan Bah Dalu. Dicareke malah maksa we Init geuning budak teh. Minta manehna ge can bisa nerangkeun kajadian nyimumun mah. Tong boronung nu sejen sanajan Gopar salakina ge. Ari asal-asal nama teu nyahun sabab peuting tadi manehna jeung Obed kasarean di tempat. Sajam ge henteu Gopar geus datang da puguh tumpak motor ngebut kadorong ku nafsu samalah Bah Dalung ka bawah. Diburuan jeung di tengah imah geus loba jalma ngakim kalacat Gopar jeung Bah Dalung arung. Gek biuk ijireun layon sadatang-datang teh Gopar terus cacarita bari nyingkapkeun samping nemongkeun beungeut layon anu cacar. Wah, tingali Bah. Aduh, tingali ku Abah tuh nu mata kuring. Kuring dipaksa dibawa ka dieu teh ngara Abah nyaho ka ayan pamajikan kuring kieu buktina. Cing aya Abah rek tega ningali pamajikan kuring anu ngarugahala. Lamun Abah bener-bener rek ngaku anak samodel ka jeunatna Si Komar, anak kuring jeung anu jadi bawa baisan almarhum. Enya geus temong ngeukeuna ka dieu temongkeun ka nya Abah ka kuring. Kalawan sing bisa numpes kanu nyieun kabiadaban kanu jadi pamajikan kuring. Nah, ku manusia atawa ku setan? Lamun ku manusia deui usaha jeung urang mana? Ayeuna keneh ku kuring di Alapatina itung-itung nebus pati bae nu jadi pamajikan kuring mah. Cek Gopar. Sakitu capek keneh ujug-ujug ku kubu. Bari lain ngurus layon heula. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Harita para mitra Bah Dalung dulu nyarita. Gelanan Gopar, awak kan nafsu cuk dewek dulu. Kahiji kakara jawa pisan kaduana dewek can bisa neropong usaha-sahana pemajikan sia ayan maniaya. Aina geda parentakan hila kan urek ngamanian layon kalawan urus aku amistina. Gampang maneha yang ngulangkan kanyeri ma. Atau urek malas pati, sok geda tita nurungus baik. Sina beres. Cek Bah Dalung geus kitu maka kara Gopar nitah ka saurang paraji nu kabeneran harita geus aya. Regeyeng layon di parayang ku geuneup urang lalaki. Dibawa ka pipir kalawan harita keneh layon di mandian ku tilu urang kaum ibu. Nepi ka rengseng. Samala sanggeus di mandian kalawan geus dibawa deui ka ibu. Dibungkus ku boeh tuluy di salatan. Pok Bah Dalung tumanya deui ka Gopar nu keur meleng. Ayeuna geus beres kieu narek dikubur ayeuna atawa rek ditunggu kula warga maneh atawa kula warga ti pamajikan.
tungguanin deh ibadah pengurang keneh lah yang deh bisi kabur hujan ongko emak gopar katinyali waya nama mimit manis semu tenangan nyarita campio siapa katu baru dagai gara-gara tong kadinya jarak jaga keneh hari kerpadung nagis aja perantos tos ngadamal tadi bah obet nemalan syukur ibadah tuh pengurang keneh cepah dalu. Rege yang opat urang barudak jajak kakeneh ngagorotong pasaran jerut turun tapi teburu-buru ini. Sabab Mang Bintang ngayakin upacara heula kaharupun masyarakat muaraya harita. Tayalian basa-basa Mang Bintang menta doa ti sakabe masyarakat. Sangkan arwah nanyi mumun ditarima iman Islam. Dihampura tina segala dosa perdosaanan. Dilegakeun di alam kuburna, dicaangkeun di alam kuburna. Sajabati itu dipenta doa sangkan kula warga almarhumah nyi mumun. Dibere katabahan kalawan aidina kasongan. Satului namang dinta mukas kuca ucapkan fatihah. Geus kitu mah kakara mayit dibawa ka hiji astana. Kalawan dikubur nu pernah nate sabar angang ti kuburan Nyi Onih anakna Imam. Ukur kahalangan ku opat kubur. Geus rengseng ngubur mah jarajap pada barali ka sewang-sewangan nu jarajap. Ngan Mang Dinta jeung Mang Ajang, Mang Juned katut Obed kitu ditatangana Mang Juned katelah saman jeung Odang. Nucan barali teh manehna nyari panghela ka imah na Gopang. Pongkohan Mang Juned kakara tepung jeung Gopang-Gopang. Kirawan cilohor sanggeus cukup reureuh. Bah dalung kakara cumarita deui kalawan dising hareupan ku genep urang lalaki. Ayeuna dewek rek nanya ka Ilaing Gopar. Kumaha mimitina pamajikan Ilaing pinangi jeung ajal sacara kitu? Nah, apa cogregan heula jeung Ilaing atawa jeung sejen cingpok caritakeun? Ada dewek aja bahan pikeun ropong kaayaan pamajikan Ilaing. Bah dalung ngaran tumanya. Ari pasal pacogregan jeung kuring mah atawa jeung nu sejen mah henteu bah. Samalah salila dihukum ku kuring can pernah pacogregan. Beunang ditanyakeun ka barudak jeung ka tatangan udah deukeut atuh. Emang gopar sajelas. Eta kapanggihna layon pamajikan Ilaing di mana? Di luar? Nah di tempat suni atawa di imah? Ari kapanggihna mah di kamar waktu budak dititah ngageuingkeun ilungna. Disangka ku kuring mah indung budak teh sare keneh nu matak budak dititah ngageuingkeun. Ari kuring harita keur sideang balik ti tampian. Kuat ku tiris ompohan geus dua peuting kurang sare nya teh ngadon ngajaga ditepas jeung si Obet. Samalah tatangga geus sarua sabab geus mimiti harengheng. Loba nu manggihan makhluk nu matak pikasieun euy. Katamah-tamah geus deui meuweuh ku bangsat. Nah ari budak ka kamar aing jerit teh budak ngajerit bari ngadegdeg. Lumpat terus ka dapur mereauk-aukan. Puguh we kuring ngerasa kaget campur lewas. Barang diteang ku kuring kakara nyam ka kamar nyampak inung budak geus kariragana. Cik Gopar ngajelaskeunna sapa wajar. Jadi kanyahuana di kamarnya. Bah dalung neuteuh. Nya di kamar bah. Aha, basa Ilaing jeung si Obed ngajaraga di tepas pamajikan Ilaing kaluar henteu. Bah dalung taleteuh. Matak ti waji isa ge teu kaluar luar. Omo barudak mah magrib keneh geus sarare. Ngaduka teuing lamun kuring jeung si Obed kasarean. Tapi sanajan harita kuring kasarean ge, geus mun jadi pamajikan kaluar bari anu nganiaya, bet piraku deui layonna di kakamarkeun deui eueuh tapak-tapakna. Nya nu dimaksud eueuh tapakna teh eueuh getih saeutik-eutik acan. Lamun teh mah anu nganiaya ku pakarang samodaya ku bedog atuh ku peso, estu bersih we lain bobohongan tuh bah. Teh mah gopan nyarita tata. Da kitu bah nu matak cing atuh ku Abah Toropo. Usaha pamajikan kuring di kaniayana. Nah aku manusia biasa, nah aku sato atau aku bangsa juri. Oh, nadeu. Si gadu teh sabar hayang buru-buru aya keterangan tibah dalung pamuntangana. Lang meunang sawatara jongjongan mabah dalung ngahula. Sirahna tungkul panonduanana rada dipeureumkeun. Atuh harnu araya di dinya pating palencerong ka bah dalung. Lilanya panon bah dalung beunta disusul ku rumeng hapna narik napas panjang. Gopar, sanajan silaing gede hate hayang ulangkeun ka nyeri atawa silaing hayang balas pati kanu nganiaya pamajikan ge moal ka igaan Ilaing mah. Lain dewek ngahinakeun ka Ilaing. Lain teu percaya Ilaing geus ngagem pangarti ti dewek sabab nurutkeun ceuk panoropongan batin dewek lain lawan-lawaneun Ilaing. Sok komo di hareupan kuno bolostrong kana pasti moal kuat malah pinangi jeung aja. Waena kitukeun dewek nu baris nying hareupanana. Geus sugan dewek mampu ngayonanana bari dewek ditangtayungan keneh ku rumah kawasan. Ceuk Bah Dalung nyarita rek ngayonan kan nganiaya.
bener nyimun ngasohela para mitra ngasohela ngasoh. Mitra kaumnya, harita Gopar menanyakan, itu manusia setan pak? Gopar nanya perinet, dewek mua bisa ngajelaskan kasing sawit, kayak mua burung kanyawan pusarwe, dan mua wakayuna limbak tu. Ahaba, Gopar sejati sabar, kayak di nawak pun harita hari, tapi gitu kelam ayah kendali. Dewek ayah kendali mba, ayah kuma. Pada isya ada waktu yang panjang beribadah asar mah. Berkeing waktu nak maghrib. Pada isya arah hari masyarakat ini bisa datang ke abang. Pada bernawarang kong tak tidak putih di kurang abang. Bisa kurang nanggui pas kong gede di situ pun kong bisa kurang di nanggui cawu di baki. Bisa kurang di nanggui baki itu itu saya bisa beberapa. Orang hari tarik nutur kan. Bisa jama perakman bintang ngadoan di hari panci balasan kurang tetangan aku. Rengsengan abrak dalahat dan hukum mudah harum bintang kubah dalung bintang manco para pujana teh kurora asah yang dahar mempadu semuanya ras tengah nasib bisa dipamajikan rasa jauh kina ukuran anggang dan damat. Aja nu teu karna gering teu naon. Ieu mah yakin diroga halaku setan ngareges sukma kana kulungan. Lamun kitu teh mah para mitra kulungan inon dipake nganci ku bangsa setan atawa iblis. Tapi anehna ukur dina mangsana peuting ari beurang biasa siga nu sadar jauh kana semu goreng. Ngan saurang ge can aya nu nyahun kana kaayaan inon sok ngaroga hala jeung. Duka ku saha baris ka pangihna jeung duka kumaha nasibna inon engke kaha. Dari Yungdi mah Gopar gesreng sedalah hartului ngawaran kompusan seje. Bari sabagian masyarakat barali ka imahna sewang-sewangan. Kitu deh Mang Juned jeung saman katut odang. Barali tapi Mang Juned janji engke bada magrib rek datang deui. Sabab ngarasa sono ka Bahdalung. Sajabati kitu hayang nyaksian Bahdalung geus janji rek males pati. Kanunganiaya nyimumun pamajikan. Teu karasa waktunya relek geus nincar ka wanci magrib. Atuh kula warga Gopar geus sasadiaan opiun keur nurek mangajikeun engke dina bada isa. Si Obed nuneuk teu ka daun kabung bari diwadahan kana gelas timbakon geus beres. Masyarakat nurek milu tahlil geus jul-jul daratan. Samalah Mang Juned mah jeung tatangana limaan geus panggilana kalawan harita. Mang Juned ngobrol jeung Bahdal. Beureut setengah jam ti sabada Mang Juned jeung tatangana daratan hurutak ka si Jendil. Jeung si Taslim daratan rek milu tahlil. Bekilila bekiloba nepi ka sawareh aya anu ditarepas sabab di jero mah heureun teu kaasupkeun. Nurek ngolotan tahlil Mang Dinta geus andekak ngareneng jeung Gopar sisi lawangka. Geus eubeut tungguanan di teh Gopar, Bahdalung bari ngareret ka Gopar.
Ya bah, sakit aja cekap lah. Ya maaf bapak. Baru dah kei. Tong dilaluar kei KB Arasuk kei. Sok buru-buru Arasuk. Bisa asuk angin si omohan. Darum minta Arasuk dan ditepas. Kok bisa kurang budak merane malah ditepas. Yos bah cekap aduman di dia bah. Lain sawios sawios buru-buru parina kadia si atong baradagong. Buru-buru parina dari lagi tidak barang kawai di tidak harumnya. Namun kedai kajar romang sabodo ayah naon-naon montong nganahakin kadewek sih. Dalung geus dikitukeun mah kabeh nu ditepas parindah ka jero. Ngarasa sieun dumeh Bah Dalung nyarita kitu. Nah kitu sok ka dia, hariu euy. Keun bae pas sadak sadak kengar haneut. Mangga atuh sepuh, cik mangginta ka Bah Dalung. Mangga ka dia, polotan bae lah. Bah Dalung. Geus kitu mah mangginta cumarita heula. Ngajelaskeun pamaksudan Gopar kalawan mungkin kendaraan. Mun hanya kal waktosna kabudin CM. Bakal aya kajantana naon ya para wargi sadaya? Mangga. Antos saenjing atuh carios nyambung kuduna beurit. Mangga wilujeng kantun bae.